mungkin ayah anu berkuar seperti kieu, mungkin. Wah, teu kudu sieun ku corona, teu kudu sieun, mun kudu sieun mah ku Gusti Allah. Nu kitu ngaranna ego. Nu kitu, ya. Teu kudu sieun ku corona, dari maot mah lain ku corona, kudu sieun mah ku saha? Ku Gusti Allah di satu sisi memang benar. Ya la kalbin, ya la kalbin sorora. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu di negeri Madinah ngeresepkeun angkat sebagai khalifah, sebagai kepala negara. Angkat ke mana? Ke negeri Syria. Barang dugi kana batas kota, disambut ku para pejabat-pejabat, para sahabat junjungan nu aya di Syria. Begitu disambut, lajeng dirinya dipaparinan saran pamugi gamparan selaku khalifah ulah cios lebet ke negara Syria. Naon sababna margi dina negara Syria di jisim abi nuju kaayaan wabah taun dina waktu sakitna anu merajalela. Cayana gamparan langsung mulih deui wae. Tos kitu dikembalkeun musyawarah para-para pakar, para-para sahabat, anu akhirna diputuskan Sayyidina Umar moal cios lebet ka mana? Lebet ka Syria. Mulih deui ka mana? Mulih deui ka negeri Madinah. Eta teh lalakon leumpang teh hampir sabulan. Sok carita cenah aya pesawat cenah aya kendaraan atuh. Lalakon sabulan mulih deui. Begitu anyana mulih di perjalananan aya anu komen, aya anu protes. Gambaran kaulanun, gambaran parantos kabur dina hartos menghindar tina takdir Gusti Allah. Sayyidina Umar teh berarti anjeunna teu cios lebet ka negara Syria karena aya wabah teh ya. Dan akhirna dibelokeun deui berarti menghindari naon? Menghindari takdir Allah. Padahal siapa tahu takdir Allah begitu lebet bawa gambaran teh di ditu teh sehat, yang sebaliknya mungkin juga gambaran di ditu terkena wabah atau sampai gambaran korban di ditu. Tapi di mana gambaran korban di ditu berarti gambaran ina mulih di ditu menghindar tina naon tina takdir saliwatan jika cek jelema nu lain ahli karena urusan agama jika sieun ku pae. Jika sieun pae teh ku wabah, bahwa pae teh jika sieun pae ku corona. Tak itu. Kumai walaran Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu anjeunna ngawaler dengan tegas. Bener. Kami teh ayeuna pangabalik deui teu tulus asup ka Syria menghindar tina takdir, ayeuna erek belok menuju kana takdir deui. Sabab nu diharapkeun kami teh balik ka Madinah teh eta teh naon deui? Oh, gitu. Jadi menghindar dari takdir berbelok kepada apa? Nah, takdir. Jadi lain kalain Allah. Dina harti menghindarna adalah menuju ya tujuanana nyaeta sejak ngalaksanakeun perintah Allah, ngalaksanakeun perintah junjungan. Sebab junjungan ngadawuhkeun di mana aranjeun kabeh ningali ngadengi hiji panyakit anu menular dawuhan junjungan mangka aranjeun kabeh fafirru minhu kudu kabur aranjeun kabeh minhu tina eta penyakit menular firarakum minal asad seperti kaburna aranjeun kabeh di mana papangi jeung meong kumaha di mana papangi jeung meong. Ya diperintahkan eta tadi piwarang usaha kujungjunan kang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ngajauhan eta wabah teh adalah diperintahkan di usaha ku kang jeung Rasul, diperintahkan ku Gusti Allah.
poe anjeunna ngadaukeun kami ya menghindar tina naon takdir, tapi ingat menghindar nanti lain ngacak lain kemana-mana, tapi kami itu adalah menuju naon deui takdir adina asupna kaditu karana Allah belokna deui ti ditu oke menghindarna karana saha karana pamuduana na karana Allah itu adalah kami yang bakal jadi kenyangan. Mungkin aya anu berkuar seperti kieu. Wah, tuh kudu sieun ku corona, tuh kudu sieun, mun kudu sieun mah ku Gusti Allah. Nu kitu ngaranna ego. Nu kitu, ya. Tuh kudu sieun ku corona, dari maut mah lain ku corona, kudu sieun mah ku saha? Ku Gusti Allah di satu sisi memang benar. Kudu sieun teh ku Gusti, ngan tinggal nanyakeun ari iman maneh nya. Nyaan iman mana teh geus teu sieun kecuali ku Gusti Allah. Cobaan heula, cobaan heula, lamun aya ayeuna hileud sina nangkeup, lamun diasongan hileud sina nangkeup masih keneh lumpat ku Allah. Allah ku maneh ku hileud sina nangkeup ku maneh. Atawa lamun aya anjing galak di tengah jalan, sok kaina urang teu kudu sieun ku anjing galak. Sabab anjing galak teh naon teh makhluk Allah keneh, kudu sieun mah ku saha? Ku Gusti. Sok atuh ku mane sampeurkeun. Lamun nya wani nyampeurkeunana teh kakarak bener teh mana. Ai bae teh ari kitu mah jaba bertek lumpat sakalat. Komo lamun seuk begitu urang teh ngaliwat jalan teh aya macan ngahalangan. Ah, dapa macan oke okay, teteh makhluk sah. Teu kudu naon? Teu kudu sieun. Ya, kudu sieun mah ku saha? Nah, sok atuh. Ngalewat. Lamun nya maneh ngaliwat, malah si macan teh kabur. Bener, mana iman maneh geus jago. Itulah disebutkeun kelas kakak. Kayak gitu mah. Ya, ari dina waktu jauh mah dina macan. Nyebutkeun teu kudu sieun, teu kudu sieun. Aiga mah pake jeung macan sarua we eta mah jeung jelema nu kumisna sagede leungeun. Ya. Wah, sok wae jeung saha-saha oge. Hayang teh teh tarejol teh na jo kila-kila jeung kumis nu sagede mah jadi heueuh. Nu kitu ngaranna naon? Hanya ego ego. Ya. Memang bener jelema teh bener dibagi dua bagian, ingat. Hiji aya kelas kakap, dua aya kelas naon? Terus minang diceritakeun ka sararea. Lamun iman jelema geus nepi kana kelas kakap, wajar gitu. Wajar. Teu kudu sieun ku naon? Ku corona. Kudu sieun mah ku saha? Ku Gusti Allah. Corona mah geura yeuh. Eueuhnya. Eta jelema anu geus kelas naon? Itu adalah wali-wali Allah. Cara jelema nya bukan ah make jeung sieun ku mau mun beda saruan. Makhluk Allah contohna model Mama Rene. Kan ari Mama Rene mah. Bapak ngijing mau teh kalah ka mau anu naon? Anu sieun kan? Gitu. Komo beh ditu mah sahabat junjunan bejana. Aya hiji sahabat jenenganana Sayyid Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhu wujrud sarerea sabab di perjalanan aya maung keur mekat jalan sarerea anu liwat bari sarerea eta teh sahabat waktu harita diwartoskeun ka anjeunna mana maung teh mana itu cenah kulat sampeurkeun ku anjeunna maung sia ngahalangan jalan mantau sia ganggu kabatut nah eta mau jokor patu lebih kaki singgus lah pas enak tak begitu karena imannya kelas naon kelas kakak ngan ari iman jelema teh kabeh kakak gitu emang kerjelema nu imannya kelas kakak teu kudu sieun kecuali usaha ari jelema nu imannya kelas naon ya kelas teri ya junjunan urang teh wa ma'ar
arsalnaka illa rahmatan ngagehan kanu kelas kakap ngagehan kanu kelas diri imana ngagehan kanu kelas diri matilaman dilaman ngagehan ya memang bener sarere gesian ke Gusti Allah ya ngan keur nilaman sangkan iman urah leungit gitu sok make usaha jeung sok make ikhtiar sok make naon doa itu adalah ngaranna iman nu kelas naon kelas teri wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ajaran junjungan diutus ku Gusti Allah teh bisa ngawadahan jeung ngagehan ka setiap lapisan ima lapisan ke kelas naon kakap wa ima lapisan ke kelas dari tinggal nanya ke diri kating hari iman urang aya dina kelas mana ulah sok ka bawa teu bobogo hari iman kelas teri kadenge aok kitu jol heuh hayang jol bibir meunah sote tumpang motor dibonceng bener teu ngan lamun ceuk ayeuna digusur mah motor digas talian urangna tuluy digusur geunan teu sarua majuna mah sarua geuleuh sing ingat jelema nu berkoar-koar teu kudu sieun kecuali ku Gusti Allah nu bener iman geus nepi ka dinya eta geus bisa tumpak motor hayu urang can bisa naon lamun urang rek ngilu pek monceng ka dinya monceng nyekal si pagegeunah ari pek teh urang da can bisa euy ngabonceng ngilu bareng jeung eta ari teun di talian kudu ngilu ka saha kudu ngilu ka dinya babak belur maneh mamatakeur kelas terima kumaha teu kudu make ribet-ribet jeung pamarentah teh jeung MUI teh tong jumaan ayeuna alhamdulillah hirupna di bare tong aya kasaan teu jumaah ari eta mah lamun teu jumaah teh teu kering teh dorakakan ari ayeuna teu jumaah teu kering